Ihya Juz Kaupat halaman 505 jajaran ke-8 tihandap. Ihya Juz Kaupat halaman 505 jajaran ke-8 tihandap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali. Qala al-Imam al-Ghazali. Radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Wa nafa'ana bihi. Wa nafa'ana bihi. Wa bi'ulumihi. Wa bi'ulumihi. Wa bi-barakatihi. Wa bi-barakatihi. Fi ad-dharaini. Fi ad-dharaini. Amin. Radiyallahu ankum. Radiyallahu ankum. Ila an qala. Ila an qala. Wa qala. Wa qala. Sarang parantos ngandika. Sarang parantos ngandika. Saha Abu Hurairah. Saha Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah. Sayyidina Abu Hurairah. Fi qawlihi azza wa jalla. Fi qawlihi azza wa jalla. Dina dawuhan Gusti Allah azza wa jalla. Dina dawuhan Gusti Allah azza wa jalla. Ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam. Wa ma min dabbatin. Wa ma min dabbatin. Yang tepati-pati anu kumarayap. Yang tepati-pati anu kumarayap. Fil ardi. Fil ardi. Di muka bumi. Di muka bumi. Wa ma min dabbatin. Wa ma min dabbatin. Yang tepati-pati ari anu kumarayap. Yang tepati-pati ari anu kumarayap. Fil ardi. Fil ardi. Di muka bumi. Di muka bumi. Wala ta'irin. Wala ta'irin. Yang tepati-pati manuk. Yang tepati-pati manuk. Yatiru. Yatiru. Anu hibar eta manuk. Anu hibar eta tamanu janahaihi janahaihi kudua jangjangna eta manu kudua jangjangna eta manu illa umamun illa umamun angin eta sapirang-pirang umat angin eta sapirang-pirang umat amsalukum amsalukum anu misil-misil marane anu misil-misil marane innahu innahu sanyanyana kalakuan sanyanyana kalakuan yuhsyaru yuhsyaru eta bakal dikumpulkeun eta bakal dikumpulkeun saha al-khalq sahal khalqu makhluk makhluk kulluhum kulluhum tegasna sakabehna maranehna makhluk tegasna sakabehna maranehna makhluk yaumal kiamati yaumal kiamati dina poe kiamat dina poe kiamat albahaimu albahaimu tegasna pirang-pirang sato tegasna pirang-pirang sato wadawabu wadawabu yang pirang-pirang yang pirang-pirang binatang yang pirang-pirang binatang wa tairu wa tairu yang manu yang manu wa kullu syai'in wa kullu syai'in yang sakabe perkara yang sakabe perkara bayablugu bayablugu maka tepi maka tepi min adlillahi ta'ala min adlillahi ta'ala tina keadilanana Gusti Allah ta'ala tina keadilanana Gusti Allah ta'ala naon ayya khuda naon ayya khuda nyiksa Gusti Allah nyiksa Gusti Allah lil jamma'i lil jamma'i bikin sato anu eueuh tandukan bikin sato anu eueuh tandukan minal corona i minal corona i bisa pirang-pirang sato anu aya tandukan bisa pirang-pirang sato anu aya tandukan summa yaqulu summa yaqulu terus ngadau Gusti Allah terus ngadau Gusti Allah kuni kuni kudu aya maneh kudu aya maneh turoban turoban eta taneuh eta taneuh kadalika kadalika makari itu makari itu hina yaqulu hina yaqulu eta dina nalika ngomong eta dina nalika ngomong sahal kafiru sahal kafiru jalma kafir jalma kafir ngomonganana ngomonganana ya laitani ya laitani duh hayang teuing kaula duh hayang teuing kaula kuntu kuntu eta aya kaula eta aya kaula turoban turoban eta taneuh eta taneuh fakaifa fakuntu fakunta fakunta mak kaifane lalu sapi pada nasakh pakaifa sanes pakunta pakaifa pakaifa maka halna kumaha maka halna kumaha anta anta ari anjeun ari anjeun ya miskinu ya miskinu hejalma miskin hejalma miskin yaumin yaumin dina hiji poe dina hiji poe taro taro anu ningali anjeun anu ningali anjeun sahifataka sahifataka kana buku catatan amal anjeun kana buku catatan amal anjeun khaliatan khaliatan kanu kosong kanu kosong an hasanatin an hasanatin
Dina pirang-pirang kahadean. Dina pirang-pirang kahadean. Tola. Tola. Anugus lila. Anugus lila. Fiha. Fiha. Dina eta hasana. Dina eta hasana. Naon ta'abuka. Naon ta'abuka. Kacape anjen. Kacape anjen. Fatakulu. Fatakulu. Maka ngomong anjen. Maka ngomong anjen. Aina. Aina. Eta di mana? Eta di mana? Hasanati. Hasanati. Hari pirang-pirang kahadean kaula. Hari pirang-pirang kahadean kaula. Fayukalu. Fayukalu. Maka diucapkan. Maka diucapkan. Nukilat. Nukilat. Geus dipindahkeun itu hasanah. Geus dipindahkeun itu hasanah. Ila sahifati khusamaika. Ila sahifati khusamaika. Kana buku catatan pirang-pirang musuh padu anjeun. Kana pirang-pirang buku catatan musuh padu anjeun. Wataro. Wataro. Jeung ningali anjeun. Jeung ningali anjeun. Sahifataka. Sahifataka. Kana buku catatan amal anjeun. Kana buku catatan amal anjeun. Mashhunatan. Mashhunatan. Kanu dipinuhan. Kanu dipinuhan. Disayiatin. Disayiatin. Busa pirang-pirang kagorengan. Busa pirang-pirang kagorengan. Tola. Tola. Anugus lila. Anugus lila. Bisabri. Bisabri. Dina nyabaran. Dina nyabaran. Anha. Anha. Dina itu sayiat. Dina itu sayiat. Naon nasobuka. Naon nasobuka. Karipuh anjeun. Karipuh anjeun. Washtadda. Washtadda. Jenggas antek. Jenggas antek. Bisababil kafi. Bisababil kafi. Kusabab nahan. Kusabab nahan. Anha. Anha. Dina itu sayiat. Dina itu sayiat. Naon anauka. Naon anauka. Kacape anjeun. Kacape anjeun. Batakulu. Batakulu. Maka ngomong anjeun. Ngomong anjeun. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Nun Gusti Pangeran Abdi. Nun Gusti Pangeran Abdi. Hadihi. Hadihi. Hari ieu. Hari ieu. Sayyiatun. Sayyiatun. Eta pirang-pirang kagorengan. Eta pirang-pirang kagorengan. Ma qoraftuha. Ma qoraftuha. Anu teu ngalakonan abdi. Anu teu ngalakonan abdi. Kana eta sayyiat. Kana eta sayyiat. Qattu. Qattu. Sama sakali. Sama sakali. Wa yuqalu. Wa yuqalu. Maka didau diucapkeun. Maka diucapkeun. Hadihi. Hadihi. Hari ieu sayyiat. Iya sayiat. Sayiatul qaumi. Sayiatul qaumi. Eta pirang-pirang kagorengana kaom. Eta pirang-pirang kagorengana kaom. Alladina. Alladina. Sapirang-pirang anu. Sapirang-pirang anu. Iktabtahum. Iktabtahum. Geus ngupat anjeun. Geus ngupat anjeun. Kamaranehna kaom. Kamaranehna kaom. Wasyatamtahum. Wasyatamtahum. Geus nyaci anjeun. Geus nyaci anjeun. Kamaranehna. Kamaranehna. Waqasadtahum. Waqasadtahum. Geus ngamaksud anjeun. Geus ngamaksud anjeun. Kamaranehna. Kamaranehna. Bisu'i. Bisu'i. Kana kagorengan. Kana kagorengan. Wadzalamtahum. Wadzalamtahum. Jeung geus ngadolim anjeun. Geus ngadolim anjeun. Kamaranehna. Kamaranehna. Bil mubayaati. Bil mubayaati. Dina jual beli. Dina jual beli. Wal mujawarati. Wal mujawarati. Jeung dina natangga. Jeung dina natangga. Wal mukhatabati. Wal mukhatabati. Jeung dina ngobrol. Jeung dina ngobrol. Wal munadzarati. Wal munadzarati. Jeung dina debat. Jeung dina debat. Wal mudzakarati. Wal mudzakarati. Jeung dina mudzakarah. Jeung dina mudzakarah. Wal mudarasati. Wal mudarasati. Jeung dina ngabahas pelajaran. Dina ngabahas pelajaran. Wasairi asnafil muamalati. Wasairi asnafil muamalati. Jeung sasesana pirang-pirang macemna muamalah. Jeung sasesana pirang-pirang macemna muamalah. Qala. Qala. Parantos ngandika. Parantos ngandika. Saha Ibnu Mas'udin. Saha Ibnu Mas'udin. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Qala. Qala. Parantos ngadawuh. Parantos ngadawuh. Saha Rasulullah. Saha Rasulullah. Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Dauhanana. Dauhanana. Inna syaitana. Inna syaitana. Sanyanyana syaitan. Sanyanyana syaitan. Qad ya'isa. Qad ya'isa. Eta teman-teman geus putus asa eta syaitan. Teman-teman geus putus asa eta setan. Antu ibada. Antu ibada. Kadang disembah. Kana disembah. Naon al asnamu. Naon al asnamu. Pirang-pirang patung. Pirang-pirang patung. Biardil arabi. Biardil arabi. Di tanah Arab. Di tanah Arab. Walakin. Walakin. Nan tetapina. Nan tetapina. Sayardo. Sayardo. Bakal mikarido eta setan. Bakal mikarido eta setan. Minkum. Minkum. Dimarane. Dimarane. Bima. Bima. Ku naon-naon. Ku naon-naon. Hua. Hua. Anu ari eta ma. Ari eta ma. Duna dalika. Duna dalika. Eta salian itu disembahna patung. Eta itu salian disembahna itu patung. Bil muhaqqarati. Bil muhaqqarati. Ku sapirang-pirang anu hina. Ku sapirang-pirang anu hina. Wahia. Wahia. Hari eta muhaqqarat. Hari eta muhaqqarat. Al mubiqatu. Al mubiqatu. Eta sapirang-pirang anu ngancurkeun kana amal. Eta sapirang-pirang anu ngancurkeun kana amal. Fattaku. Fattaku. Maka kudu ngajaga diri marane. Maka kudu ngajaga diri marane. Adzulma. Adzulma. Kana kadzaliman. Kana kadzaliman. Mastata'tum. Mastata'tum. Samampuna marane. Samampuna marane. Fa innal abda, fa innal abda, maka sanyanyana hiji hamba, maka sanyanyana hiji hamba, la yaji'u, la yaji'u, eta estu bakal datang eta hamba, eta estu bakal datang eta hamba, yaumal kiamati, yaumal kiamati, dina poe kiamah, dina poe kiamah, biamsalil jibali, biamsalil jibali, ku pirang-pirang segede gunung-gunung, ku pirang-pirang segede gunung, minat ta'ati, minat ta'ati, dina pirang-pirang kata'atan, dina pirang-pirang kata'atan, fayaro, fayaro, maka ningali eta hamba, maka ningali eta hamba, anna
annahunna annahunna kanasanya nyana eta taat kanasanya nyana eta taat sayunjinahu sayunjinahu eta bakal nyalametkeun eta taat ka eta hamba eta bakal nyalametkeun eta taat ka eta hamba pamayazalu maka teureun-eureun maka henteureun-eureun saha abdun hiji hamba yaji'u yaji'u eta datang eta hamba eta datang eta hamba fayaqulu fayaqulu maka ngomong eta hamba maka ngomong eta hamba ya rabbi ya rabbi nun gusti pangeran abdi nun gusti pangeran abdi inna fulanan inna fulanan sanyanya nasipulan sanyanya nasipulan zalamani zalamani eta geus ngadzalim sipulan eta geus ngadzalim sipulan ka abdi ka abdi bima dzalamatin bima dzalamatin ku hiji kadzaliman ku hiji kadzaliman fayaqulu fayaqulu maka ngomong eta hamba maka ngomong eta hamba umhu umhu mugi ngahapus gusti mugi ngahapus gusti min hasanatihi min hasanatihi dina pirang-pirang kahadeanana eta bulan dina pirang-pirang kahadeanana eta bulan pama yazalu pama yazalu maka teureun-eureun maka teureun-eureun eta bulan eta bulan kadalika kadalika eta tetep seperti kitu seperti kitu hatta la yabqa hatta la yabqa sehingga henteu nyesa sehingga henteu nyesa lahu lahu dina eta bulan dina eta bulan min hasanatihi min hasanatihi dina pirang-pirang kahadeanana eta bulan dina pirang-pirang kahadeanana eta bulan naon syai'un naon syai'un hiji perkara hiji perkara wa inna misla dzalika wa inna misla dzalika yang sanyanya na misilna itu madzkur yang sanyanya na misilna itu madzkur mislu mislu safarin mislu safarin eta misilna nyanyabaan eta misilna nyanyabaan mislu safarin mislu safarin eta misilna sapirang-pirang anu nyanyabaan eta misilna sapirang-pirang anu nyanyabaan nazalu nazalu tempat maranehna tempat maranehna bifalatin bifalatin di padang pasir di padang pasir minal ardi minal ardi mi di muka bumi laisa laisa anu teu aya anu henteu aya ma'ahum ma'ahum eta tetep sarta maranehna eta tetep sarta maranehna naon hatobun naon hatobun sulu sulu fatafarraqa fatafarraqa maka papisah maka papisah sahal qaum sahal qaum eta kaum eta kaum fahatobu fahatobu maka ngalasuluh maranehna maka ngalasuluh maranehna falam yalbasu falam yalbasu maka henteu eureun maranehna maka henteu eureun maranehna an a'zamu an a'zamu kana ngagedekeun maranehna kana ngagedekeun kana maranehna narohum narohum kana seuneu maranehna kana seuneu maranehna wasana'u wasana'u jeung migawe maranehna migawe maranehna maka naon-naon kana naon-naon arodu arodu anu ngamaksud maranehna anu ngamaksud maranehna wa kadalika wa kadalika jeung saperti kitu ad-dunubu ari pirang-pirang dosa ari pirang dosa walamma nazala walamma nazala jeung samang-samang saturun samang-samang saturun naon qauluhu ta'ala naon qauluhu ta'ala dawuhan Gusti Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam ma'nana ila akhirihi wallahu a'lam innaka innaka sanyanyana anjeun sanyanyana anjeun mayyitun mayyitun eta nu baris maot eta nu baris maot wa innahu wa innahu jeung sanyanyana maranehna sanyanyana maranehna mayyituna mayyituna eta sapirang-pirang anu bak anu maot eta sapirang-pirang anu maot summa innakum summa innakum tuluy sanyanyana maraneh tuluy sanyanyana maraneh yaumal qiyamati yaumal qiyamati dina poe qiyamah dina poe qiyamah inda rabbikum inda rabbikum di sisi pangeran marane tahtasimuna eta papaduan marane hola ngandika maka ngandika saha az-zubairu sayyidina zubair ya rasulullah hey rasulullah ayukarraru ayukarraru naha bakal dibulak balik naha bakal dibulak balik alaina alaina kabisa daya kabisa daya naon ma naon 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 ma naon naon kana kana nu parantos aya eta ma parantos aya eta ma bainana bainana eta tetap di antara bisa daya tetap di antara bisa daya di dunia di dunia di dunia ma akhwasid dunubi ma akhwasid dunubi sarta pirang-pirang anu khusus dina pirang-pirang dosa sarta pirang-pirang anu khusus di pirang-pirang dosa qola qola ngadau kanjeng rasul ngadau kanjeng rasul naam naam kugu bae kugu bae la yukarro la yukarrorona la yukarrorona estu pisan-pisan bakal dibulak-balik itu ma estu bakal pisan-pisan bakal dibulak-balik itu ma alaikum alaikum kamarane kamarane hatta tuaddu hatta tuaddu sehingga
sehingga mikeun marane ila kulli dzi haqqin, ila kulli dzi haqqin, ka setiap anu ngabogaan hak haqqahu, kana hakna eta kulli dzi haqq, kana hakna eta kulli dzi haqq. Faqala maka ngandika saha az-zubairu sayidina zubair wallahi demi Allah, innal amra sanyanyana urusan la syadidun eta estu anu berat fa'adzim maka kudu ngagungkeun anjeun bisyiddati yaumin kana antekna hiji poe la yusamahu anu teu dihampura fihi dina eta poe naon bi khatwatin hiji lengkah oge wala yutajawazu yang teu diliwatkeun fihi dina eta poe naon an latmatin hiji cabokan wala an kalimatin jeung teu hiji kalimat hatta yuntaqoma sehingga bakal dibales saha lil madlumi jalma anu didolim minadzalimi di jalma anu ngadzalim qala andika saha anasun imam anas sami'tu parantos nguping kaula rasulullahi kakanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hal nang adau kanjeng rasul dawuhanana yahsyuru bakal ngumpulkeun Saha Allahu Gusti Allah al-ibadah ka pirang-pirang hamba muratan halna pirang-pirang anu taranjang ubaron tur pirang-pirang anu bayetuk buhman tur anu buhman qala ngandika Imam Anas Kulna Cek abdi sadaya Ma Eta naon Buhman Hari Buhman Kola Madau kanjung Rasul Laisa Henteu aya Ma'ahum Eta tetep sarta maranehna Naon syai'un Hiji perkara oge Summa yunadihim Teras ngagerok kamaranehna Saha rabbuhum Pangeran maranehna Ta'ala Atumahaluhur eta rob Bisautin Ku hiji sora Yasma'uhu Anu ngadenge kana eta sora Saha manjalma Ba'uda Anu jauh etamman Kama yasma'uhu Sakumaha ngadenge kana eta sora Saha manjalma Koruba Anu deket etamman Panggerona Ana Hari kami Al-Maliku Eta Raja Ana Hari kami Ad-Dayyanu Eta nu maha perkasa La yambagi Teu sakuduna Liahadin Bikin hiji jalma Min ahlil jannati Di ahli sawarga Naon Ayadkhula Asup eta ahad Al jannata Kasawarga Wali ahadin Jeung eta tetep bikin salah saurang Min ahlin nari Di ahli naraka Alaihi Kaeta ahad Min ahlil jannah Alaihi Kaeta ahad min ahli jannah Madlamatun Hari hiji kadoliman Hatta aqtasahu Sehingga ngisos kami Kaeta ahad min ahli nar Minhu Itu ahad min ahli jannah Wala li ahadin Jeung teu eta tetep pikeun salah saurang Jeung teu pantes pikeun salah saurang Min ahli nari Di ahli naraka Naon ayadkhula Asup eta ahad An-naro Kanaraka Wali ahadin Jeung eta tetep pikeun salah saurang
hatta tatabikan salah saura min ahlil jannati di ahli sawarga indahu indahu di mungguh eta ahad min ahlin nar di mungguh eta ahad min ahlin nar madlamatun madlamatun ari hiji kadzaliman ari hiji kadzaliman hatta aqtassahu hatta aqtassahu sehingga ngisos kami sehingga ngisos kami kaita ahad min ahlil jannah kaita ahad min ahlil jannah minhu itu ahad min ahlin nar ahad min ahlin nar hatta ladomati hatta ladomati sehingga hiji cabokan sehingga hiji cabokan kulna kulna cek abdi sadaya cek abdi sadaya wa kaifa wa kaifa jeung halna kumaha jeung halna kumaha wa innama nati wa innama nati jeung tayalian datang abdi sadaya jeung tayalian datang abdi sadaya Allah azza wa jalla Allah azza wa jalla ka Gusti Allah azza wa jalla Gusti Allah azza wa jalla muratan muratan halna pirang-pirang anu taranjang halna pirang-pirang anu talanjang gubaron gubaron tur pirang-pirang anu beyetuk tur anu pirang-pirang beyetuk buhman buhman tur anu buhman tur anu buhman tur anu teu boga naon-naon tur anu teu boga naon-naon faqala faqala maka ngadawukeun jeung Nabi maka ngadawukeun jeung Nabi bil hasanati bil hasanati ku sapirang-pirang kahadean pirang-pirang kahadean wasayyiati jeung pirang-pirang kagorengan jeung pirang-pirang kagorengan fattaku maka kudu takwa marane Allah ka Gusti Allah ibadallah hei hamba-hamba Allah hei hamba-hamba Allah wa madzalimal ibadi wa madzalimal ibadi jeung kana pirang-pirang kadzalim jeung kana pirang-pirang ngadzalim pirang-pirang jeung kana pirang-pirang kadzaliman pirang-pirang hamba pirang-pirang kadzaliman pirang-pirang hamba bi akhdi amwalihim bi akhdi amwalihim kunyokot harta-harta maranehna kunyokot harta-harta maranehna wa ta'arrudi wa ta'arrudi yang ku nyogrogen yang ku nyogrogen bi arodihim bi arodihim kana pirang-pirang wiwirang maranehna kana pirang-pirang wiwirang maranehna wa tadjiki kulubihim wa tadjiki kulubihim yang ku ngahurutkan pirang-pirang hati maranehna yang ku ngahurutkan pirang-pirang hati maranehna wa isa'atil khalki wa isa'atil khuluki wa isa'atil khuluki yang ku ngagorengkan budi pekerti yang ku ngagorengkan budi pekerti bi mu'asyaratihim bi mu'asyaratihim dina campur gaul jeung maranehna dina campur gaul jeung maranehna fa innama Bayinama. Karena sanyanya nanaon-naon. Karena sanyanya nanaon-naon. Bayinal abdi. Bayinal abdi. Anu ayah diantara hamba. Anu ayah diantara hamba. Wabayinallahi. Wabayinallahi. Yang diantara Gusti Allah. Yang diantara Gusti Allah. Khosatan. Khosatan. Halna anu tangtu. Halna anu tangtu. Hal magfiratu. Hal magfiratu. Eta maka ari panghampura. Eta maka ari panghampura. Ilaihi. Ilaihi. Ka Gusti Allah. Ka Gusti Allah. Asra'u. Asra'u. Eta nu leuwih gancang. Eta nu leuwih gancang. Waman. Waman. Yang sing saha jalma. Sahajalma ijtama'at ijtama'at anu geus kumpul anu geus kumpul alaihi alaihi ka eta man naon madzalimu naon madzalimu pirang-pirang kadzaliman wa qad taba jeung teman-teman geus tobat eta man teman-teman geus tobat eta man anha anha dina itu madzalim itu madzalim wa asura wa asura jeung hese alaihi alaihi ka eta man naon naon istihlalu arbabil madzalimi istihlalu arbabil madzalimi menta halal enta halal kasa pirang-pirang jalma anu ngabogaan kadzaliman pirang-pirang jalma anu ngabogaan kadzaliman fal yuksir fal yuksir maka kudu ngalobakeun an maka kudu ngalobakeun eta man min hasanatihi min hasanatihi dina pirang-pirang kahadeanana eta man pirang-pirang kahadeanana eta man liyaumil qisasi liyaumil qisasi pikeun poean qisas pikeun poean qisas wal yusirro wal yusirro jeung kudu nyumputkeun eta man jeung kudu nyumputkeun eta man bibadil hasanati bibadil hasanati kana sawarna pirang-pirang kahadean kana sawarna pirang-pirang kahadean bainahu bainahu di antara eta man di antara eta man wa bainallahi ta'ala jeung di antara Gusti Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala bikamalil ikhlasi bikamalil ikhlasi ku sampurnana kaikhlasan sampurnana kaikhlasan bihaitsu la yutli'u bihaitsu la yutli'u ku sakira-kira henteu uninga ku sakira-kira henteu alaihi alaihi karena itu ba'dul hasanat karena itu abadul hasanat saha illallahu ta'ala saha illallahu ta'ala angin Gusti Allah ta'ala angin Gusti Allah ta'ala ba'asahu ba'asahu maka mudah-mudahan kelakuan maka mudah-mudahan kelakuan yukarribuhu yukarribuhu kita ngadeketkan ka eta man kita ngadeketkan ka eta man naon dalika naon dalika itu ba'dul hasanat itu ba'dul hasanat illallahu ta'ala illallahu ta'ala ka Gusti Allah ta'ala fayanalu fayanalu maka bakal menang eta man maka bakal menang eta man bihi bihi ku itu dalik ku itu dalik lutfahu lutfahu kana lemah lembutna Gusti Allah kana lemah lembutna Gusti Allah alladzi
Karena kawalasanana Gusti Allah. Karena kawalasanana Gusti Allah. Alladhi anu. Iddakharuhu. Iddakharuhu. Parantos nyimpan Gusti Allah. Parantos nyimpan Gusti Allah. Karena ita alladhi. Liahbabihi. Bikin kakasih-kakasihna Gusti Allah. Bikin kakasih-kakasihna Gusti Allah. Al-mu'minina. Al-mu'minina. Sabirang-birang anu iman. Sabirang-birang anu iman. Bidaf'i madhalimil ibadi. Bidaf'i madhalimil ibadi. Dina nolak pirang-pirang kadoliman pirang-pirang hamba. Dina nolak pirang-pirang kadoliman pirang-pirang hamba. Anhum. Anhum. Timaranehna. Timaranehna. Kama sakumaha naon-naon. Kama sakumaha naon-naon. Ruya. Ruya. Anu parantos diriwayatkeun eta ma. Anu parantos diriwayatkeun eta ma. An Anasin. An Anasin. Di Sayyidina Anas. Di Sayyidina Anas. Annahu. Sayyidus. An Rasulillahi. An Rasulillahi. Di Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu. Annahu. Sayaktosna Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul. Qala. Qala. Eta ngadau Kanjeng Rasul. Eta ngadau Kanjeng Rasul. Bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Dina hiji waktu dupi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji waktu dupi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jalisun. Jalisun. Eta nu nuju calik. Eta nu nuju calik. Idra'ainahu. Idra'ainahu. Ujug-ujug ningal abdi sadaya. Ujug-ujug ningal abdi sadaya. Ka Kanjeng Rasul. Ka Kanjeng Rasul. Dhahika. Yadhaku. Yadhaku. Halna gumujang Kanjeng Rasul. Halna gumujang Kanjeng Rasul. Hatta badat. Hatta badat. Sehingga tembong. Sehingga tembong. Naon sanayahu. Naon sanayahu. Wa waos payuna Kanjeng Rasul. Wa waos payuna Kanjeng Rasul. Faqala. Faqala. Maka ngandika. Maka ngandika. Saha Umaru. Saha Umaru. Sayyidina Umar. Sayyidina Umar. Pangandikana. Pangandikana. Ma arinaon. Ma arinaon. Yudhikuka. Yudhikuka. Yadhakuka. Yadhakuka. Matak ngagumujengkeun eta ma. Matak ngabubujengkeun eta ma. Kagamparan. Kagamparan. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Bi abi. Bi abi. Demi bapa abdi. Demi bapa abdi. Anta. Anta. Tupi gambaran. Tupi gambaran. Wa ummi. Wa ummi. Sareng ibu abdi. Sareng ibu abdi. Qala. Qala. Madau Kanjeng Rasul. Madau Kanjeng Rasul. Rajulani. Rajulani. Nyaeta dua lalaki. Nyaeta dua lalaki. Min ummati. Min ummati. Anu tetap di umat kami. Anu tetap di umat kami. Jasia. Jasia. Anu tepak deku eta rojulan tepak tepuh eta rojulan baina yadai rabbil izzati baina yadai rabbil izzati dipayunan pangeran dipayunan rabbul izzah dipayunan rabbul izzah faqala faqala maka ngandika maka ngandika saha ahaduhuma saha ahaduhuma salah sajina tiata dua lalaki salah sajina tiata dua lalaki ya rabbi ya rabbi nun gusti pangeran abdi nun gusti pangeran abdi khud khud mugi nyandak Gusti. Mugi nyandak Gusti. Lipikeun abdi. Lipikeun abdi. Madlamati. Madlamati. Kana kadzaliman abdi. Kana kadzaliman abdi. Min akhi. Min akhi. Ti dulur abdi. Ti dulur abdi. Faqala. Faqala. Maka ngadau. Maka ngadau. Saha Allahu Ta'ala. Saha Allahu Ta'ala. Gusti Allah Ta'ala. Gusti Allah Ta'ala. A'ti. A'ti. Kudumikeun anjeun. Kudumikeun anjeun. Ahoka. Ahoka. Ka dulur anjeun. Ka dulur anjeun. Madlamatahu. Madlamatahu. Kana kadzalimanana eta akhok. Kana kadzalimanana eta fayaqulu fayaqulu faqala faqala maka ngandika maka ngandika itu ahad itu ahad ya rabbi ya rabbi nun gusti pangeran abdi nun gusti pangeran abdi lam yabqa lam yabqa tanyasa tanyasa min hasanati min hasanati dina pirang-pirang kasayan abdi dina pirang-pirang kasayan abdi naon syai'un naon syai'un hiji perkara oge hiji perkara oge faqala faqala maka ngadau maka ngadau saha Allahu ta'ala saha Allahu ta'ala gusti Allah ta'ala gusti Allah ta'ala lit talibi lit talibi kajalma anunu nagi manu nagi kaifa kaifa halna kumaha halna kumaha tasna'u tasna'u rek migawe anjeun rek digawe anjeun walam yabqa walam yabqa jeung teu nyesa jeung teu nyesa min hasanatihi min hasanatihi dina pirang-pirang kahadeanana dina pirang-pirang kahadeanana eta akhob eta akhob naon syai'un naon syai'un hiji perkara oge hiji perkara oge qala qala andika itu ahad andika itu ahad ya rabbi ya rabbi nun gusti pangeran abdi nun gusti pangeran abdi yatahammalu yatahammalu nanggung nanggung itu ahad itu akhob ahad akhob
yatahammalu nanggung itu akhi anni ti abdi min auzari tina dosa-dosa abdi qala ngandika rawi wafadot sareng nyurucut naon aina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dua socana kanjung rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil bukai Kunangis. Sumaqala teras ngadauh kanjung rasul inna dalika sanyanyana itu layaumun eta istu hiji poe azimun anu pohara yaumun eta hiji poe yahtaju anu bika butuh saha annasu manusa ila an yuhmala kana dipanggul anhum timaran nehna manusa naon min auzarihim dosa-dosa maranehna qala ngandika rawi faqala maka ngadawuh saha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala li talibi kajalma anu nagih irfa kudu nanggahkeun anjeun rosaka kana sirah anjeun fadur maka kudu ningali anjeun bil jinani di sawarga farofa'a maka nanggahkeun eta etajalma rosahu kana sirahna faqala maka ngandika etajalma ya rabbi nun gusti pangeran abdi aro ningali abdi madaina kana pirang-pirang kota min fiddatin tina perak murtafiatan anu luhur wa qusuran jeung pirang-pirang gedong min dahabin tina emas mukallalatan anu ditaretes billu'lu'i kumutiara li ayyi nabiyyin eta tetepi ke nabi anu mana hada hari ye auli ayyi sad auli ayyi siddiqin auli ayyi siddiqin atawa eta tetepi ke siddiq anu mana hada hari ye auli ayyi syahidin atawa eta tetepi ke syahid anu mana hada hari ye qala madau Gusti Allah liman pikeun jalma a'to anu mere anu mikeun eta jalma asamana kana harga kana hargana qala ngandika eta jalma ya rabbi nun Gusti Pangeran Abdi waman sareng arisaha yamliku anu bisa ngamilik eta man samanahu kana hargana itu madkur qala madau Gusti Allah anta ari anjeun tamlikuhu eta bisa ngamilik anjeun kana itu saman qala ngandika eta jalma wama sareng eta naon huwa ari itu saman ari itu hargana qala madau Gusti Allah afuka nyaeta ngahampurana anjeun an akhika dulur anjeun qala ngandika itu jalma ya rabbi nun Gusti Pangeran Abdi inni saya tosna abdi qad afautu eta teman-teman geus ngahampura abdi anhu ti itu akhi qala ngadawuh saha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala khud kudu nyokot anjeun biadi akhika kana leungeun dulur anjeun fa'adkhilhu maka kudu ngasupkeun anjeun ka eta akhi al jannata ka sawarga summa qala teras ngadawuh saha rasulullah kanjung rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dalika dina nalika kitu ittaqu kudu takwa marane Allah
Allah, ka Gusti Allah, wa aslihu, jeung kudu ngabereskeun marane, data bainikum, kanu aya di antara marane, fa inna Allah, maka sanyana na Gusti Allah, yuslihu, eta ngabereskeun Gusti Allah, bainal mu'minina, di antara jalma-jalma mu'min, wa hadza, jeung tahari ye, tanbihun, eta ngelingan, ala anna dzalika, kana sanyana na itu madkur, inna ma yunalu, eta tayalian bisa dihasilkeun, itu dalik, bitakhalluki, ku migawe akhlak, bi akhlakillahi, usa pirang-pirang akhlakna Gusti Allah, wa huwa, ari itu takhalluk bi akhlakillah, islahu dhatil baini, eta ngaberes, eta ngadamaikeun dua jalma anu papasayaan, wasairul akhlaki, yang sakakarina pirang-pirang akhlak, Allahu a'lam bishawab.